lain barudak darengkeun kusianya aing teh kieu euy ngadenge aing teh majar teh cenah euy naon teh ngupas bawang teh gede gajihna euy kira-kira kasaha lamun aing rek ngalamar aing rek pindah pagawean teh euy gede goblok gajihna teh aduh aing mah sapoe digawe tanya ti isuk bedur nepikeun ka sore jeder teh ngal goblok ngan 100.000 ge untung-untungan aing mana yang duit teh nya tah aing lamun bener eta nya anu ngupas bawang teh gajina 700 rek pindah aing ah bener euy cik euy bere nyaho euy di mana euy rek ngalamarna aing atuh naon di syarat-syaratna kitu da ari ijazah mah aya ngan pada geus ijazahna zaman baheula gitu bisa teu ditarima lain naon ngan aing hayang aing teh lah nah daripada lieur-lieur aingnya digawe ti isuk nepikeun ka burit aing digaji 100 nya mendingan ngaro ieu atuh nya mending ngupas bawang anjing tah 700 aduh aing mah kabita pisan aing mah eta di mana cing aya bosna teh aduh bejaan ka urang euy pokokna mah bere kabar we urang teh nya hayang pindah bosan digawe di dia anjir da duitna leutik wae euy eta we aing mah anu hayang sakilo 700 aing mah dan bae aing mah bau bawang sugan-sugan aing mah nu penting mah duitna gedean kitu tah aing mah aing aduh sakitu we barudak kumaha nya engke bere kabar we pokona mah nya lamun aya keneh lowongan kitu sugan mah aya lowongan jiga teh da geus pararinu jiga teh nya da ku gaji gede teh atuh da sugan we yang mimilik kitu aing aya milik bisa digawe di tempat ngupas bawang gitu aing teh nya lumayan lah nya aing sakilo 700.000 mah aing bisa kabule mobil meureun euy jeung imah kontrakan 7 mah meureun gitu pamajikan bisa nama jadi opat meulinya tah eta aing euy ade barudak bejaan euy hayang pindah euy digawe euy sulit aing mah euy di dieu mah jeung aduh arek ngopi ge hese euy di dieu mah euy sugan we di eta euy dikupas bawang mah meureun nya ku bosna dibere aya tibang kopi-kopi mah meureun nya jadi ame seger aingna kitu nya aing da lamun tara ngopi teh amun can ngopi maksud aing teh sok naon nya otak teh sok rada lieur kitu tak kitu we barudaknya bejaan urang hade poho urang Sumedang teh pokona bejaan we kitu kabari kitu urang nyaho kabari kamari